tafawutu bainal maqamaini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafawutu sareng ari perbedaanana bainal maqamaini dina antara dua makom. Eta dohirun pertela jelas bedana antara husnudon makom amma jeung makom khosoh. Faka'annahu mangka kaya-kaya Kiai Musonib kola eta ngadawuh Kiai Musonib yan bagi peryogi laka ka anjeun ayyuhal muridu eling-eling jalma nu hayang wusul ka Allah dina ibadahna. Keur murid ya teu hayang wusul mah teu kahitob ieu lalajo we hungkul. Naon antuh sina yen ngaluskeun anjeun maka kana sangka anjeun bihi ka Allah mutlakon tingkana mutlak. Kaya-kaya Kiai Musonib teh ngadawuh, hei murid, anjeun teh kudu alus sangka ka Allah. Dina naon fi isolil manafi'i dina nepikeunana pirang-pirang kamanfaatan. Wadab ilmadori jeung nolakna pirang-pirang kamadaratan. Wa adamil iltifati jeung henteu ngariret li guerihi kalian fi Allah. Tong luak lieu kalian Allah. Biasana urang madulang delong teh kalian Allah. Boro-boro keur teu salat, keur salat ya kalian Allah we teh tumpat tempon. Pailam takdir maka lamun teu bisa anjeun ala husnid donni kana alusna sangka alladzi anu huwa aritulad eta maqamul khossati maqam pinter patalabas mangka kudu tumandang anjeun maka kudu migawe anjeun di makomil amma kana makom bodoh. Hei murid nu harayang usul ka Allah anjeun kudu husnudon ka Allah kalayan mutlak. Mun anjeun teu sanggup husnudon dina makom khosoh dina makom amma atuh itu. Lamun teu husnudon ka Allah berarti kebalikanana suudon goreng sangka. Jalma nu goreng sangka hakikatna netepkeun bahwa Allah teh teu kasipatan kudu alus, buktina nyangka Allah migawe goreng. Sabab lamun pengertian jalma anu pinter maka di mana hiji jalma sifatna alus moal migawe nu goreng beun kitu ka jalma. Si ieu mah sifatanana teh alus. Piraku aya nu goreng. Lamun sifatan goreng mah aya nu alus kitu. Nu kasifatan nu alus Allah. Matak ti Allah mah alus, boro-boro nu alus nu goreng ya alus. Ngan lamun teu lian Allah boro-boro anu goreng nu alus ge goreng. Itu ari urang ngarep-ngarep datang teu lian Allah atuh garoreng hungkul datang. Allah teh nyieun nu goreng boro-boro kana goreng kanu alus ge nyangka goreng maka nu alus ge jadi goreng komo nu goreng. Gitu. Jadi nu didamel Allah mah nu goreng alus kabeh. Kuring aya khairi wa syarihi minallah eta manisbat ka urang. Nuti Allah anu alus cek urang anu goreng cek urang ari cek Allah mah nu goreng kabeh ge alus. Menyo Allah nya nu goreng yang nu goreng.
kunaon urang ka urang teh jadi alus eta boro-boro nu goreng nu alus kitu jadi alus sabab urang goreng sangka ka Allah geus kitu tamat ngaji mah geus kemana deui ya boro-boro beunghar boro-boro pakir aya beunghar kitu alus aya nu beunghar teh alus duit loba tapi unggal awe ditanyaan nu daekeun alus goreng kunaon koret itu sing alus tapi aya nu teu boga duit awe dadaekeun kunaon jalma eta mah pagaweanana alus mun teu mere teh sabab teu boga eta mah sajakan teu boga ge ceurik bahasa mere ari si eta mah boga ge teu hayang jadi we koret nu teu mere pedah teu boga mah teu goreng tapi lamun anu boga teu mere mending goreng mending halus nah gitu kan mata kisah ada nu mata mustajab doa teh husnudon ka Allah eta geus didohirkeun di sahabat saat nu ana gancang ijabah ditaluntik ke husnudon eta ari urang asup ditalunti mun ajengan beunghar asup diintip urang diintip naon wiridanana nya utak beunghar asup tara tara naonnya eta jalma teh mulya hareupeun jalma mulya hareupeun Allah mulya aya nu mulya hareupeun jalma tapi hina di hadapan Allah si ieu mah hak mulya hareupeun jalma mulya hareupeun Allah kunaon talungtik tanyakeun tuh ka ahli-ahli Allah dijawab ku ahli Allah al-isu fit ta'ah mulya mah dina taat mata lamun hirup hayang mulya taat ka Allah mulya rek boga duit rek teu boga duit asal taat lamun mulya pedah teu boga duit pedah boga duit ke di mana teu boga jadi mata sanajan sakala loba gawena maksiat mulya mah mulya cek jelema tapi cek Allah teu mulya mata cek ahli-ahli Allah azillu fil maksiyah hina dina doraka mulya dina taat maka jadi jalma nu taat ngarah mulya dunia akhir ngan taat sing tamat ngaji ya taat dengan mulya orang ngajangkung kopiah bener ngarah aing disangka hebat meuli kopiah jangkung ulih ke masjid dulu sholat jumbat mulia sese cek teh nyaho sugan si mau usul sholat anu kopiahna jangkung ari ta sholat lah ria jeung ujub teh tulus muliana jangkung sese kopiahna akalna mah petekel leutik bener kan aduh kayaknya dasar blog mikir sing cerdas sih marifat mamulang kitu matak belajar ke guru-guru nu marifat teu kudu riweuh hayang mulya hirup dunia akhirat taat sing mun urang doraka sing inget keur ngasab hina sanajan batur can nyahoeun urang geus migawe maksiat jadi hina geura mun teu buru-buru ditobat gitu mata cek Rasul lamun jalma tigubrak kana dosa tapi Allah ngabisakeun tobat eta jalma teh moal jadi hina sabab dosa sabab Allah nyeun nu alus di nu goreng daripada di nu alus nyeun nu ieu mah nyeun nu alus di nu goreng teh jadi goreng alus kabeh mata Allah mata nyeun anu goreng ngan dinisbatkeun ka urang jadi goreng jeung alus sabab naon di urang aya taklif ti Allah mun eueuh taklif mah alus goreng di urang di nusare aya taklif lamun gubrak ka dunia teu pernah eling pas nusare eta taklif teu kudu salat gubrak teh teu inget demi ka maot deui teu inget
padahal mah hirupna teh 20 tahun ngan teu ingat aya taklif wah wah usah goreng so aya bahasa wari wasarihi min Allah teh eta nisbatna ka urang tapi keur Allah mau nu goreng ceuk Allah nu dijieun ku aing nu alus-alus nu goreng alus mata aya jamalul jamal aya jamalul jalal kunaon jadi goreng siapa boro-boro nu goreng nu alus gitu jadi alus jadi goreng gara-gara urang goreng sangka kanu alus sifatna kasaha kaal jadi ka kerjalma goreng sangka maka Allah eueuh nu alus kabeh go tapi kerjalma nu husnudon maka Allah kabeh ge alus eueuh nu gon wa man ladzi faqadaman wajadaka boro-boro aya eueuh ge sia teh mah moal jadi goreng boga duit ge atau teu boga duit ge moal jadi goreng komo boga duit ieu mah boro-boro teu boga duit boga ge teu jadi alus kunaon Kang loba duit hirup teu jadi alus sabab nu boga duitna goreng sangka kaal geus lah hirup nu goreng sangka hirupna rusak ijabah doa teu daekeun da goreng sangka kaal ngan loba nu salah nerapkeun goreng sangka ngadoa sia ngarah ku Allah diijabah sing yakin rek diijabah lain kana ijabah yakin maka Allah ngadoa bari yakin ka Allah nu rek diijabah ta eta mah teh ijabah ieu mah lain yakin kana ijabah rek Allah teh mata ka dina aya adab-adaban dina ngadoa iqbalus sirri alal mujib madep hate kanu rek ijabah lain kana ijabah lamun ngadoa condong hayang kana ijabah ka Allah na teu butuh moal diijabah mun diijabah istidraj eta ilmu ngadoa salah nerapkeun goreng sangka nerapkeun alusan husnudon salah kudu nyangka Allah rek ngaijabah ngarah di ari salat ara isok lamun nyangka Allah rek ijabah boga tekad bahwa Allah rek ijabah bari tara salat cisok kira-kirana bener teh husnudon eta salah lamun husnudon ge moal ti salat atuh Allah nita salat ari heke sia teh salat husnudon lain sanajan husnudon ka Allah husnudon kadhibah bohong husnudon salah namana tak aya kitab Ronnatul Alhan harewos nu beja nu salah sabab timbul tina ngagali makna anu salah Ronnatul Alhan aya kitabna mata kitab sing loba nu dibaca teh Nikmatul Kubro Talbisul Iblis Ronnatul Han Khamratul Han Ronnatul Alhan baca kitab kabeh kitab-kitab ahli hakikat urang terang ngaji hakikat jadi liur aing teh geus husnudon salah boro-boro salah ngarogatan akang salah komakeun ngomong beda hartina hari ka gentong akang aya rumah makan gentong aya cisok geura laguna beda, eureuna beda, jadi salah. Rumah makan gentong. So kakak. Jadi iman gentong. Beda aja. Rumah makan gentong. Beda. Eta mah rumah makan nu aya di kampung gentong. Beda kalau kata matak maca kitab ge kudu digurukeun kanu ahlina. Ieu mah kitab hakikat diartian ku ahli dohir, lieur gitu. Tenang we aing takwanian ge papaling naon sanesna Allah Maha Pura salah tuh Gofarun aing nyaho cek ajengan Gofur eta ngamanan Gofarun jadi saguk maling salah ngamanaan eta padahal santri nu debu santri nu gelo
lah maling lauk kemening nu ajengan dah hampuraan beak ke lauk ajengan di alaan santri goblok itu kena hampuraan dipalingan itu waduh misi liar ke lemah mata Abdul Ghani bin Ya'qub Abdul Ghani bin Ismail An-Nabilani nyian kitab Ronnatul Alha ngalawa di Indonesia bukan Mesir itu tenawan sarah kitab Wali Islam seperti Fathur Rahman salah Wali Islam eta ayat sarah Wali Islam di disarahan beda eta mah ngaranna Ronnatul Alha waduh Khamratul Alha uji akang nguping kitab eta apalna jurumiyah yang sebenarnya mentak sing lampar ari ngaji teh kan anjing geus biak 5 guru biak 5 siswi 5 sing lampar ngaji baca kitab menang para ulama teh ahli-ahli hakikat teh loba dengan hiji cok dina kitab si Abdul Muhyiddin kieu beda-beda padahal maknana mah hiji beda lapadna tapi hiji makna itu kan penting kali nu ngaji mantek apa dilalatul lafdi ala mawafaqu apa lap nuduhkeun lapad kana makna teh asa berhiji ban gitu nan jadi lieur akang dua kadinya mengaji salah ngalogatan salah ngamanan salah beda-beda bahasa ulama teh kan pada mana mah eta keneh gitu lamun paham kana hakikat maknana tak mana teh aya makna ibaroh aya makna lataif aya makna haqoi kerja makna ngajina tamat mah apa ilmu ge aya ilmu ibaroh aya ilmu lataif aya ilmu haqoi itu kan lamun dilebah ilmu ibaroh salah ngamanaan ibaroh bahasa salah jadi mata Ronnatul al-Ronnatul alha itu ayo kita nu ngajelaskeun naon sababna rusak salat sabab mabok naon mabok hubud dunia seperti jamak teu kapangi imah sabab di jalan mabok ao salah balik ka imah batur ka imah sorangan anu di jalan mabok ao anu di masjid mabok hubud dunia teu kapangi Allah sarua itu mah teu kapangi imah teu kapangi Allah ibadah tapi teu kapangi Allah mabok hubud dunia ngaji pinter hubul jahjeng riasa mabok manusul ka Allah ibadah sanajan ilmu loba khamratul han baca kitabna sing lampar ngaji teh Kang guru sing loba itu mata guru Imam Maliki mah 700 hari orang tuh sebenarnya tidur gentol aku pintar-pintar teh guru na hiji beri teu tamat boga sabaraha hiji guru boga 5 ngan guru teu tamat diajian kabeh teu keburu pindah hilir da ngajina kumaha kayang sorangan dimukroin kumaha guru so terus balik deui Kang bisa lieur ya ngaji teh Kang dikajerongkeun teuing lieur nah gitu husnudon teh oh atuh da Kang ari husnudon mah timbul tina makrifat jalma salat tapi teu makrifat ka Allah nepi ka Allah moal ngadoa ngan teu nyaho Allah nepi ka Allah lain doa syarat doa mah kudu nyaho Allah nu ngadoa nu minta ka Allah bari nyaho Allah eta doa jalma minta ka Allah teu nyaho Allah salah makrifat lain doa iltimas mata syarat doa mah makrifat urang mah paya minta ya Allah paparin duit sing loba aing tos ngadoa ka Allah nyaho teu lain doa iltimas mata aya amar aya iltimas aya doa
Ari mantek matamat yang diterakeun ngaji mantek malah dua bisa ngajar malah. Tapi teu paham doa-doa aja. Doa teh menta kita minta ud'uni astajib dalil teh eta. Ari ngadoa teh menta. Padahal mah teu ngadoa ge anu menta. Mata aya nu menta ku ucapan, aya nu ku tingkah, doa bilisanil maqal, doa bilisanil hal, doa bilisanil sirri. Nu ku bahasa tubuh kan eta teh ku hal, ku tingkah teh. Naon eling ka eta teh menta. Bisa ngucap ku lisan menta, bisa ku hate, bisa ku sir, eta nu pangringkesna. Mata kayak bahasa orang ahli-ahli Allah, semakin dalam mengenal Allah, semakin ringkas ilmu, semakin ringkas amal, semakin ringkas doa. Orang mau panjang doa teh nu kagum santri kitab hayang dah. Ajengan setengah jam cacat alus-alus doa. Bari teu nepi-nepi. Itu no amin. Geus teh. Pada teman teu kaharti cek mama lamun Raden Didi aya minta doa. Aya zaman minta doa, sok aya zaman disebutkeun zaman siwah. Tapi teu kabeh. Zaman siwah. Aduh, aing ulah ngadoa gitu disebut zaman siwah. Pan ari urang siwah teh edan. Gitu. Siwah teh salian Allah kan. Siwah teh. Jadi ajengan liwat minta doa ka ajengan nyaranena ka ajengan gitu. Eta siwah. Naon sok minta doa ka ajengan bari teh nyaho aslina ajengan. Ari ajengan bisa maksa alon teh. Minta doa ka ajengan. Salah tekad minta ka ajengan jadi musyrik ka ajengan. Sing bener salah bener tekad. Itu kumaha tekadna ka Allah hakikatna ajengan mahlu duhur ajengan teh husnudon ka ajengan ka guru kakasih Allah ari kakasih manu menta urang geus hayang mere lain nyarane ka ajengan aing mah hakikatna kieu ajengan pangmentakeun ka Allah itu ini kan nyarane kana doa ajengan oh ya latif ajengan aing beres ajengan gitu beres nu enta doa ka ajengan nyarane kana doa ajengan teh nyaranena ka Allah eta siwah. Jadi hartina menta doa ka salian ngadoa ngan mentana kalian eta siwah. Kitu lain edan aing mau minta doa deui ka ajengan ada sesah ade ronatul alham ade sing kudu paham bahasa kiai bisa jadi siwah gara-gara teu make l aya nu teu menta tapi menta mana nu zikir ka Allah aya nu menta tapi teu menta nu teu nyaho Allah menta ka Allah bari hate teu nyaho lain menta lain doa paya maca we rabbana atina fid dunya hasanah aing tos doa lain doa jaman teu nyaho Allah mah maca rabbana atina macakeun lapat nu sok dibacakeun kudu ngadoa eta mah. Eta ajengan ya Allah beunghar diinti. Ajengan teu beunghar naonnya wirina wah didengekeun teh ya Allah. Aing bisa kitu. Ora teh di ajaran cek ajengan 111 balik ya beunghar. Poe Jumaah memeh Jumaahan. Aing mah 3.000 tapi beunghar. Si orang dia akang mah make ilmu atuh. Ari ajengan mah ya Allah zikir bari nyaho Allah, ari ya Allah teh nyaho Allah, ali pelan-pelan harus tinggalin. Maka teh ijabah da teh make ilmu. Ditalung titi oh zikir asma Allah teh paya nyebutan asma. Aya sirul asma aya datang nun Allah di mana disebut asma Allah teh. Si horeng teh hiji nu nyebut asma Allah bari terang makna. Sabab terang segar terang mustaqminhu terang istiqmal terang asror nyaho makna
nyaho asror, nyaho istiqmal, nyaho takhalluk, kakara khususiat. Ari akang macan nyaho naon khususiat langsung. Ngancemkeun pare geus teu diurus aku beurit kenal inget teh panen. Lieur akang teh ke ilmu panen teh lamun ngurus parena bener. Ari akang ya Allah, naon mustaqminuna? Allahu jisok. Teu apa? Jangan banyak mustaqinun. Allahu teh mana? Ilahun. Naon mana ilahun? Tah jadi apa makna ilahun teh? Ahadiyatu jami'il haqaiqil wujudiyah. Asrarna kumaha Allahu al-mahmudu fi dzatihi wa sifatihi wa fa'lihi. Istimalna ya Allah, ya Allah, ya Allah. Takhallukna naon? Selalu taat ka ngobrol bener karena taat ka Allah. Tara migawe anu lain taat ka Allah, nyingkahan karena taat ka Allah, migawe karena taat ka Allah, lillah kabeh Allah. Dikiri Allah yang beunghang tapi teu paham kana makna ilahun, teu apal asrarna, teu apal istimalna, teu apal takhallukna, rungkan khususiat. Tak kedegeun beunghang, paham kan? Dari ngaji mah kudu apal kasalahan. Bari teh akang lamun akang ya Allah teu dikeun teh kasalahanna eta aing wirid ya Allah teu make ilmu. Mata annasu bila ilmin halaka. Manusia hirup teu make ilmu rusak. Salat teu make ilmu rusak. Haji teu make ilmu rusak. Nah naon ieu rusak teu make ilmu? Nyeun imah ge sok. Nyeun baju teu make ilmu jadi kolor. Yang kursi itu pakai ilmu suku panjang saware suku kursi. Mau jadi bener kan? Itu pakai ilmu. Apal makna ilahun, mantaki Allah ya Allah teringat kalau padahal ya Allah. Apal ilahun, mana ilahun? Taat kabeh makhluk ka Allah. Aing kieu keur dikiekeun ku Allah, nu alus keur dialuskeun ku Allah. Aing datang ka Mekah ieu keur wukuf, ieu taat kana pengaturan Allah. Tapi naku kekuatan Allah, Allah mengadatangkan lain aing nu hebat. Kakara wukuf tajalli ka Allah. Wukuf nate arabtuka ya ilahi. Kuring nyaho he dat anu ngabogaan ilahun salian dat Gusti Allah ilahun. Kabeh makhluk taat ka Allah. Teu ngarasa hebat waktu wukuf, lain kahebatan aing tapi sifat jamal Allah indiroj di aing didohirkeun ku Allah aing jadi wukuf di dieu balikna nepak dada aing haji moal ieu mah kopiah apa jongjong jangkung merah jiga kopiah Turki di pokoknya aduh marah percayaeun batur ka aing masalah mabrur ieu mabrur teh kumaha kopiah da teu apal ilmu mabrur teh ibadah nagengan manasik fikih wungkul teu manasik hate teu manasik tawaf teh kudu muraqabah fungsi manasik di dia muraqabah ngaji gitar ya teh keur manasik muraqabah keur ngaji teh keur ceceng-cecengan ilmu bisi rek mungaha ieu mah rek mungaha haji ka karana haji ari balik deui eureun deui sahur apa pas karawang reaksi mengaji sholat nggak balik ke karawang eureun sholat nu di alajar ge sholat hese sholat teh komo mah karena ini karena sholat pan ari haji mah kumaha sholat anu sholat na teu make ilmu haji na make ilmu mah boro-boro ilmu haji ilmu sholat ketika haji atas cuk ahli-ahli ilmu ibadah haji mah tilu catatan penting ibadah fi'liyah, ibadah tanakullah, ibadah dilalah. Awan mikir kadinya. Haji mah ini teh ibadah fi'liyah, ibadah kepagawean. Geus asa jadi. Ingat kana khususiatna. Mulai tadi ya Allah, ya Allah, ya Allah teh nyaho istiqmal, teh nyaho asrar, teh nyaho mustaqminhu, teh nyaho takhalluk. Ingat tak bunga ya Allah sebab dia khususiatna cager sia pesak gering jadi cager ingat nah tapi aing teh dikeun cager boga hate ieu teh hasud anger we teh cager keul kami toha ya Allah geus 3000 balik can cager keneh bae pan matak cager kedel
Itu make ilmu itu dah. Ilmu asalna apa itu mustaqmin itu apa? Makna ilahun itu apa? Kita belajar ke guru bener kan? Ibadah haji teh ibadah dilala. Nu sulit mah manasik akliyahna kan. Tajak buku di Arafah gampang datang, cali di dinya. Secara hukum fikih asal di Arafah di dinya cali. Dina waktuna jadi. Tapi ibadah akliyahna can wukuf. Namun sabna ibadah akliyahna wukuf tajalli ka Allah. Tak tadi didoakeun ilahi ja'al qulubahum bihadratil muqaddasah min hadratil muqaddasah bihadratil muassasah eta doa kana rohani zaman nu keur balung haji doa kana jasadna ilahi tamimin nikmah bil afiyah wassalam liman arada ziyarah ila Makkah wa Madinah eta ngadoakeun jasadna ngadoakeun rohanina sabab ibadah haji sanajan ibadah fiqhiyah ibadah jasmaniyah tetap aya ibadah akliyah sabab ibadah haji dilalah ibadah akliyah dina sakabeh amal ihram naon ikhlas niat cak teu make naon laki bener sok ningali anu make baju ihram hejo bodas kabeh eta teh isyarah kana yen hate urang bodas teu suruh akwan mari baju na ihram bodas ari hate jabri pinuh ku akwan hatena hideung lain bodas paling mah teu ka isyarah kaos kapamijahan kudu eureun ngan hubud dunya ka cida teu papanggih jeung waliullah hubud eureun teh kudu leungit hubud dunya jadi hubud dunya teh udud udud aya segala tujuan dunia salat jadi duit dan bisa mah udud terus lain udud jarum maka udud teu kahartian cori kurang pamijahan bejakeun kitu aing teu ngarti coba lagi kang kakar ayeuna atuh dakwah nu nerangkeun kitu tiba mikir sorangan atuh cukup diterangkeun ku batur telem rohani teh atuh ieu mah atuh da nempon ngadana jauh di tempo cangkangna unggul amis mah pesek ke ala dahar ngaji hakikat sing bener agama teh aya zahirna aya naon syariat jeung aya hakikat kalau rohani urang mikir hukum biar naon tajalli ka Allah tawaf naon muraqabah ka Allah nah saya mah muraqabah tawafna mah muter tujuh balik aya aturanna aya teu sulit-sulit deui hareureun dihandap naik ke lantai 2 bener teu bisa lempang dorong naon cenah kan muraqabah mah hese hate udud terus boro-boro muraqabah hubud dunya we keur muter deket Ka'bah komo jauh ti Ka'bah kunaon muraqabah ka pan ari ya kan ari Baitullah teh lambang tauhid mentak balik di Mekah tas tawaf teh pinuhna diri ku tauhid na ceuli tauhid na sirah tauhid na panon tauhid na suku tauhid menyeluruh tina luhur nepi ka handap pinuh ku tauhid mentak balik mawa mustajab doa cek Rasul utas di Mekah mah ya menta dibere ngadoa diijabah biaya diganti ningain tilu balik jadi ganti-ganti ingat kana khususiat apal ilmu nu diganti teh kumaha wa yastajibu lahum mad'autan kumaha ngepinuh ku tauhid kajen kehe teu wani nyarekan batu sabab lisana nauhidkeun al kajian butuh leungeun teu wani nyokot nu batur naon sabna leungeunna nauhidkeun Allah suku kajian hayang ini teu ini suku ringkus di talian tihang imah kunaon sukuna nauhidkeun Allah ade tak kitu apa pastabikul khairat tas tawat esok sa'i aya tahallul jeung tartib menang tahallul heula menang wukuf heula lamun tahallul geus can wukuf jadi teu hajina
Mau tartib teh ulah helaan wukuf salianti ihram kitu tartib teh. Ya geus dimanaan ku batur mah tahallul jeung tartib teh. Naon atuh akang tahakkuk dina maqam hakikat. Balik ti Mekah teh da geus tahallul. Hate geus di hadrat Allah, bi hadratil muassasah. Min hadratil muqaddasah, bi hadratil muassasah. Hadrat muassasah teh mana? Jadi arifin, selalu di hadrat Allah. Keur nyaritakeun dunya ge hate mah di hadrat Allah. Kajen ting menta duit sebenarnya mah menta naon? Menta usul ka hadrat itu. Mata ari anu geus di hadrat muassasah mah ti Allah datangna ku kakuatan Allah nu Allah keur balik deui ka nuran ieu meunang ai ku ai nu ai ke ku Allah ti Allah nu saha nu Allah keur ka mana keur digunakeun di jalan kitu atuh. Mata ieu nu aya teh diurang ti Allah datangna ku kakuatan Allah lain nu aing nu Allah hitung-hitung mobil batur parkir hareupeun 5 urang nu urang lain nu Allah teh ngan parkir di urang cekolot madar maka titipan tah gitu nu saha nu Allah keur dikamanakeun keur nyumponan ka hoyong sok menta keur nyumponan ka hoyong Allah ayang minta teh hayang teu minta eta keur nyoba hayang urang. Salah sahiji gampang diderek ku Allah teh ka mun urang minta keur nyomponan ka hoyong gantian mah ngaduannya aing butuh duit ya Allah minta duit da betul atuh keur aing ya Allah jauhkeun rezeki nu halal sarta jembar tong susah payah milarina keur naon cek Allah keur dibalikeun deui ku abdi ka Allah keur nyumponan ka hoyong Allah matak pas Allah mere teh ceuk nu mere ye kudu dikamanakeun mikirna teh kitu lain hayang naon aing beda nu geus di hadrat muassasah mah sayang muassasah teh ka sayangna hate di Allah hadrat muassasah ari manuk kosok ini tina sayang ari teu keperluan cicing artina sayang teh selalu wukuf di hadrat Allah ngan dina jam umum dijelaskan al wuqufu ma'allahi qoli nu cicing di hadrat Allah malaka keur di sawah batam mah keur di sawah di hadrat Allah keur di masjid di hadrat Allah di mana di hadrat Allah hatena matak Nabi Ibrahim macet Ahmad bin Sahal kapribadian Ibrahim nu hebat mana wa qalbuhu lirrahman hate selalu di hadrat Allah hadrat muassasah muga-muga nu marunga haji jeung umroh balik nate selalu hatena di hadrat tah kitu kan eta doa bet kita apa ilahi tamimin nikmah bil afiyah wassalama liman arada ziarah ila Makkah wa ma geus pimanana mah apa ngaduakeun sarehat bari naon selamat sehat ya kita selamat moal nepi ngaduakeun naon rohanina sing jadi sing nepi ka hadrat muassasah balik di Mekah geus nepi ka Mekah husul ka Allah terus cicing di hadrat Allah kajeng geus di Indonesia di hadrat Allah keur boga duit hate di hadrat Allah keur teu boga duit hate di hadrat selalu di hadrat Allah hadrat muassasah katalar teu entenya kang udah pohoe da diapalkeun ngajina hancag kumaha jeung ngan teu nyaho kudu mah murid mah apal jeung teu nyahoeun datar ngapal geura jeung loba teuing hancana jadi pohong teu ngajina nya ari akang mah teu di dieu hukum tak kalah hancak mata kak ciri tara ngapal geuna ngajina pas barudak ngaji geus tutupkeun ini isu keur buka deui atuh teu nyaho hancak nu apalkeun mah katalar mentok aya nu apal katalar halaman sekian karya anu eta nu sok apalkeun teu nyaho hancak teh gitu Kang ya bingung si husnudon Kang gua kada ulah salah ngamanaan husnudon jadi husnudon teh timbul tina
sifat. Makrifat kana sifat Allah mah kasifatan ku nu sae teu kasifatan ku Allah. Maka mustahil Allah ngadamal nu awon, moal ngadamal nu teu guna. Ngan urang teu bisa ngagunakeun sabab hirup nuturkeun jadi we goreng nu alus ge salat ge jadi goreng berbor-boraka. Aku geus matak goreng mati abdi nu sae ti al kitu eta teh logatna teh kan mau ibu basaan turun batur. Ari alus menang aing bisa. Gitu. Jadi kunaon Kang? Nu dipigawe ku urang teh jadi alus keur urang. Karena hate teu bisa husnudon. Anu teu maka mikiran husnudon Kang, makrifat heula ka Allah. Mun akang geus nyaho sifat Allah alus, kira-kira Allah ngadamel nu goreng mah. Moal goreng sasekeur aing da aing na goreng sangka nu alus ge teh jadi alus komo nu padahal mah cek Allah mah boro-boro nu alus nu goreng ge cek aing mah alus. Sok kukur geus balik ka Allah, jalal disebutna. Waduh goreng, dan di Allah mau taklif. Kunaon da taklif di Allah mah matak waduh goreng saja keur dinisbatkeun ka urang. Sabab boga taklif, sok urang ge taklifna cabut edan ya urang aya goreng teh alus. Eueuh. Sok. Budak orok teh salat, goreng teh. Mun urang. Aya taklif. Di Allah ya taklif ya. Keur Allah mah eueun goreng kabeh aralus mata di mana Allah ngadamal tekadkeun asal aing iman ka Allah, taat ka Allah, ngajauhan larangan Allah, bari ikhlas kabeh nu datang menang milih Allah nu alus keur urang ceuk Allah. Nah, akang teu belajar atuh. Mata kulikuli syai'in hikmatu. Atur. Hikmat awan nu goreng alus kabeh nu matak Ibnu Athaillah wa man ladzi faqadaman wajadadak. Maza wajadaman faqadadak. Kan santri lieur ngalogatan anu can paham ilmu hakikat. Mana aya taklif teh ke malaikat. Sok mun di malaikat matak malaikat matar doraka dawuh nafsu. Titah nangai aras saumur hirup nangai aras oh malaikat ke doraka. Lamun doraka malain malaikat. Lamun malaikat doraka lamun ya mohon kejadian eta geus titelna lain malaikat. Nu salah kabeh iblis, nu salah sok bener manusia, nu bener kabeh malaikat. Di Allah mah taklif bahasa goreng jeung bahasa halus. Allah mere fakir atuh goreng halus teh. Cek urang fakir teh goreng aya anu sabab fakir jadi waliullah dohirna goreng hakikatna alus itu ari urang mah kudu alus ya karena alus disebutna nu akur jeung kaya urang alus Allah ngadamal anu goreng tapi alus Bapak beungar teh henteu sanggeus Bapak tiba-tiba beungar aing jadi daek ngaji atuh beunghar atuh fakir bapak teh alus keur urang alhamdulillah fungsi alhamdulillah boga bapak fakir da teu ngarti teh akang goreng we datang nuturkeun ka hayang teureun aing nyangka boga bapak teh fakir padahal mah cek Allah alus syarat jadi waliullah teh kudu fakir heula bapak maneh aing mah kawasa nyieun alus di nu goreng matak aya jamalul jalal aya jalalul jalal aya jamalul jamal keur ahli-ahli Allah mah paham. Matak jalma anu makrifat hatena ka Allah eta hate mah pernah papangih jeung bingung ku urusan dunia saumur hirup. Nah kitu eta cek ahli-ahli Allah. Jadi urang matak kudu husnudon ka Allah. Urang dagang teu untung, goreng cek urang goreng da loba duit teh alus. Padahal mah aing loba duit jadi iman eueuh ya. Aya anu teu bukan duit ke iman Allah ya. Oh dari ieu mata cek ulama ad-dunya darul fitnah. Dunia mah daerah fitnah. Fitrah teh di mana kufrun, di mana suhlun. Fitnah teh keur nu teu iman maka Allah kabeh ge eueuh nu alus. Maza wajadaman faqadaka. Manggih naon jalma anu teu nyaho Allah nu alus.
boro-boro mangih pakir nu beunghar kitu alus keur teu nyaho Allah. Mata aya nu beuki beunghar beuki edan. Lain lieur masjid, maledogan masjid, mapak bala, diburuhan ku duit maneh. Alus kan? Alus cek mana cek Allah mah alus. Kunaon sababna? Lain salah Allah ngadamel beungharna, salah anjeun ngamangpaatkeun beungharna, sabab anjeun teu nyaho ka Allah. Tah kitu kan. Aya ramyang-ramyang kan meusa. Ieu mau dipikiran kunaon nya aya teh jadi. Gitu. Husnudon dengan mau bisa husnudon namun teu makrifat ka Allah. Tah gitu kan. Nu tak jaman rek disalametkeun ku Allah, hatena dimakrifatkeun ka. Lamun Allah merek ilmu makrifat, Allah ciri eka mulyakeun urang. Nu tak dina khutbah Jami'ul Mufti, faddola ba'da ibadihi bil ulumil ila. Cara narek mulyakeun jalma teh Allah mah hatena dinyahokeun ka ulumul ilahi ilmu laduni. Mata kalamun jalma rek dimulyakeun ku Allah, Allah mere ka eta jalma. Allah nyimpen kana hatena eta jalma. Naon? Ilmu ma'rifat. Padola ba'da ibadihi. Teh insya Allah diajar Allah. Da anu diajar teu marifat-marifat. Cok kita bus pinter tapi marifat itu. Sabab naon? Oh ladunian dari macam kita melalui laduni itu mah. Radang tatalaran. Eta mah akademis disebutna intelektual. Otak, hati, sir. Itu mata di mana asup ke pendidikan teh dipunten jalmi teh hiji otakna, dua hatena, tilu sirna. Bahasa intelekna maka itu. Jadi nu ditilai teh datang jalma rek jadi santri teh engke ke kelas mana asupna ditinggali tingkat otakna sakumaha. Kawanana berarti ieu teh intelektual disebut jaga. Tuluy ditinggali naon? Hatena, emosional. Otak tingkat akademisna, tingkat emosionalna, tingkat spiritual. Aya nu pinter tapi spiritual mah bener. Tingkat sirna, keimanan ka Allah sakumaha. Aya nu pinter seperti iman. Insya Allah calon koruptor. Pinter koruptor. Sabda iman, tapi lawan disebut pinter bener deh. Cekang we pinter bener naon? Eta otakna pinter, sirna pinter. Kekuatan akademis jeung intelektual, ari akademis ieu tah intelektual. Akademis otak. Mun ceuk bahasa al-ittihad maka ya otak, hate, sir. Itu ilmu ibaroh, ilmu lataif, ilmu haqqi. Beda bahasanya kan. Di kampus mau bahasa IQ, IQS, otak pinter, hati pinter, emosional. Mata ditinggali emosional ya jalma kumaha. Tingali intelektualna kumaha. Tingali spiritualna kumaha. Kajian hebat intelektualna tapi spiritualna kurang. Bedakeun kelasna. Aduh, lamun milihan kitu liur jeung mata pacampur tak liur teh ngurus jalma ceuk kolot teh mah mending ngurus meureun jembrang beda-beda aya intelektualna hebat spiritualna nu kurang spiritual alus intelektualna kurang parupa kan. Nah gitu cek bahasa al-ittihad mah ilmu ibaroh, ilmu lataif, ilmu haqqi. Nah gitu kan. Ya ilmu ibaroh mah ilmu anu kapanggih ku otak. Gitulah. Itu ilmu hati, ilmu naon? Emosional. Mata orang yang punya kecerdasan hati eta tara salah nempatkeun dasar emosional. Keheul, resep, nalangsa eta dasar emosional. Itu aya salah nempatkeun eta bodoh hate karena keheul keajengan ari kebangsa terus teu boga duit bingung ari teu bisa salat khusyuk teu bingung
bodoh hati gitu ditinggali kudu nama murid di kelas genta eta tingkat emosionalnya tuluy intelektualnya tuluy spiritual bisa ke ieu mah tiluan hebat otak pinter hatena pinter spiritualna pinter. Nah, 3 kekuatan bisa kelas A ieu deui pisahkeun deui ieu mah kelas B boga 2 kelas B kelas 3 boga 1 kan diayakeun pembinaan akhirna mah di mana keluar pendidikan boga nu tilu maka ngaliwati pembinaan gitu akan dibina diurus di pesantren nu bodoh hati sudah jadi pin nu spiritual lemah sing jadi ku di pesantren begitu komplit ya semuanya. Duh capek semangat tunggu balik-balik karena husnudon kan husnudon teh ladang mari belajar ilmu makrifat jeung ilmu tauhid insyaallah akan boga husnudon di mana geus husnudon ka Allah sabab sangkana alus ka Allah boro-boro nu alus nu goreng ge hakikatna alus amin kan oh tamat ngaji mikir kan logat teh kebaca tuluy ke logatna ya maju meusan atuh jadi anjeun murid hakikatnya ya pokoknya mah jelas ya perbedaan makom khoso jeung makom amam hakikatna kiai musonif teh kadawuh hei anjeun kudu husnudon ka Allah mun teu bisa husnudon khoso husnudon amam lamun Allah husnudon kabeh perkara anu alus anjeun wah maka husnudon jadi mun akang usaha teu untung meureun ceuk Allah kauningan untung teh teu alus keuli kunaon teh alusna sia mah jadi Firaun nulung kudu teu boga duit sih mangke ngangis wae ka ayeuna doa jadi waliullah aya nu diringkus ku fakir supaya jadi waliullah mata keunggan tinggal pinter ngamanfaatkeun potensi pan hebatna jalma mah di mana jadi kakasih Allah orang jadi jalma fakir sabab fakir aing kudu jadi waliullah liwat pintu mana sobar sing sobar kan fakir atau mikiran beunghar jadi waliullah sabar yang fakir mikiran hayang bonghar neangan dukun alah lieur teu dunia teh akhirat geus puguh di kodong aing eueuh ceuk Allah eta mah sababun dohirun nu tadi gancang ijabah opat teh sababna saat tara ngahinakeun batur teu ngaku dirina hebat husnudon ka Allah ittiron opat mah tara ijabahna eta mah sababun dohirun teu napakan nu napakan mah mana ta'alluqna sifat iradat ditanjis qadim nu disebut qadha mubarram atawa qadha mubram ahkamul ajaliyah hiji menjadi sebab terjadinya makhluk nepi ka tanjih hadis ahkamul ajaliyah sabab mah eta mah sababun dohirun bisa diucapkan haram ditekadkeun jadi musyrik mun ditekadkeun teu lieur kan teh tidak kelas teh hati istighfar we mun teu sing loba aduh dikilkeun teu nganar dikilkeun teu aduh loba istighfar geus kitu eta mah sababun hakikieun mah naon ta'alluqna sifat iradat ahkamul ajaliyah ketetapan hukum Allah ditanjis qadim qadha mubram nu teu dita'alluqkeun kana syarat jeung sabab gitu kudu ngaji deui bab qada di qada mu'allaq aya qada mubram alah panjang deui ngajina teh entak ngaji we sing terus lah marah beres nah gitu kan tulikeun mun teu bisa husnudon khoso husnudon amah sanajan husnudon amah ge aya buahna ya dijelaskan ya wa husnudon jeung ari sangka bihi ka Allah liwasfihi karena sifat Allah yang tiju ngabuahkeun itu husnudon
laka ka anjeun mahabbatahu kana mahabbah ka Allah wasihatal itimadi jeung kana sehatna tatagenan bersihna tatagenan teu aya nagen kasalian Allah wa tawakkul jeung tawakal lamun akang husnudon ammah husnudon khosoh ka Allah bakal nyata dina hate aya mahabbah jeung sihatul itimad tawakal ka Allah jeung mahabbah nah gitu akang kumaha lamun husnudon ammah ya wa husnudon jeung ari anu sangka bihi ka Allah liwujudi muamalatihi karena ayatna pada melan Allah maka sarta anjeun kulantaran Allah nya nu aralus wae ka anjeun teh nu alus nu dibikeun ka anjeun didamel ku Allah teh pikeun anjeun tuntiju eta nganatijahkeun itu husnudon ammah laka ka anjeun syukron ni'amatihi karena syukuran karena nikmat Allah engke akan jadi syukur nikmat wa tasawufa jeung kana mikaresep liwurudi fadlihi kana datangna padol Allah wa rahmatihi jeung rahmat Allah husnudon khosoh datang nu dua mahabbah jeung sihatul itimad lamun husnudon ammah dua dewa syukurun nikmat jeung tasawuf liwurudi fadlihi resep kana rahmat Allah resep kana padol Allah jeung syukuran kana nikmati hartina ngagunakeun nikmat di jalan jadi boga nikmati Allah teh digunakeun dina perkara nu diridhoan ku eta tina sabab husnudon ammah teu husnudon ammah acan mah garoreng nu datang ka urang teh akibatna kabeh oge ka pastikan hirup kudu boga husnudon ngan moal boga husnudon mun teu makrifat ka Allah husnudon ammah atawa khosohna tergantung makrifat anjeun ammah atawa khosohna deui geus kitu malah ngaji we tauhid jeung makrifat kan muga-muga jadi ahli husnudon amin supaya naon nu dibikeun ku Allah ka urang nu alus sakekat alus nu goreng malah tong jadi goreng hakikat alus amin Hadallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholli wa